baheula mah dongeng Abah jelema haul tuan Syekh teh marawa cai ti gunung urang garunung di kulon mah mawa kendi mawa teko kabeh dikumpulkeun baheula mencan aya aqua hiji sanajan di dieu ge baheula di dieu can aya aqua mah can aya cai mineral atuh sarua marawa ugal lembur dikumpul. Nah eta teh aya maknaan lamun dibahas mah tentang cai. Sebab cai eta adalah lambang kejernihan. Haju urang mah urang percaya kana kaula mah jadi mimitianan aku Kangjeng Nabi. Aya haji jelema muriang geus teu cager-cager. Kemudian hayang dilayat ku Kangjeng Nabi salah sahiji mukjizat Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi eueuh bae eueuh we kesempatan awewe nu muriang. Datang deui minta dilayat Kangjeng eueuh kesempatan deui hanya dibacaan Fatihah bae dina caina. Rek tadi minumkeun cager. Terakhir orang minggu ieu minggu isuk urang babarengan tahlilan babarengan urang merubah nusok dibaca ku jelema nu baroga silsilah ge ala kadar nyambungkeun urang sebagai manusia anu dhaif anu lemah hayang diaku sebagai murid geus urang babarengan maca nusok dibaca ku Tuan Syekh eta ge hanya sababaraha mun dibaca kabeh babacaan Tuan Syekh teu loba ti jam 6 isuk ke eureun-eureun jam 6 isuk deui nah kitu doang teu loba jadi waktu jang nonton TV bangsa SMS-an pacebuk waktu kikituan banyak wali pas bukan Masya Allah karim jadi jangan wapul renggang-renggang nadai kabelah dina magahan ngaji diinstruksikan ku Gusti Allah teu meunang wiridan bae akhirna nyana membuka majlis taklim atas perintah Allah berikut tempat-tempat khalwah para murid-murid anu siap ndek ngurusan tati geus pondok pesantren aya 2 hiji yang sakadar syariat biasa nomor kedua ialah ngaji batin thariqah tapi di zaman Tuan Syekh lobaan anu ka thariqah sebab syariat malu sapera syariat mah ngaji lah atuh syariat ngaji sapina talar beres pakai pidato ku kitu toli pakai neangan jang sasuap nasi oh digeser nah wiridan-wiridanana ya tahapan-tahapanana urang mah dititah sakadar nyambungkeun murid dipimpin ku jelema nu kawasiatan sakitu bae jadi urang supaya dipake kadeudeuh ku Tuan Syekh belah dieuna belah ditu da ku Kangjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Nah melalui ilah urang siap-siap tasbih nah kencengna mawana ulah hiji ya sa mobil jualan tasbih teu kudu ujak-ajakan nu sejen ieu mah kepentingan batin urang geus teu kudu ujak-ajak mere bejakan nu sejen ulah can puguh batur mah cintaeun ka Tuhan Syekh can puguh nyana resepkeun ka Tuhan Syekh urang bae cintakeun resepkeun sehingga urang engke dibere kayakinan ku Gusti Allah. Jadi ibadah teh lamun can boga yakin mah tu ngambang bae. Sebab ganjaran makan teu kadeuleu ku urang. Contoh jelema nu can yakin isuk nyetar motor dek ngaji ke Cilongok Tiblaraja datang ke Cikupa aya babaturanana kenang tuh ente ka mana ka Cilongok kaji ente buku ieu janji bisnis teh transaksina ieu lantaran ieu makuari ieu ndek Natalan jadi nyana janjian poe ieu ke kadang jam 9 namun ente daek nanterkeun mangke kuana atuh ai bangsa 10 juta mah aya lah insyaallah lah bener tah bener tah eta kos kitu tah jadi teh kumaha ieu tuh kitabna kitab atuh cek jana teh gampang dititipkeun we nya di warung eta panhin aja saya teh kitab dititipkeun di warung kadanan ku dibawa heula ka imah henteu ieu mah eta jelema boten gaduh keyakinan ge premen ge aduh eta kos kitu teu boga keyakinan boga keyakinan ente kawan ieu pun transaksi ayo pan minggu ini janji minggu masalah cenah udah waktunya ke Singapura isukan oh bisa ente siap mengantarkan anak atuh hayu 10 juta mah setan sia goblok sia aing dekat sorga ku sia dihalang-halang ayo di mana tempatna teu beres eta jelema itu bae kagelok bae teh ku dunia teh kagelok insyaallah kan Kiai kerada istiqomah dibere panggahan ngaji ku Gusti Allah nu mantak meureunnan didarengekeun ge di jero hatena aya ka istiqomah kiriman ku Gusti Allah santri meureun 50 genep 10 mah dipercayakeun ku Gusti Allah panggahan ku sia geus eta ka aing sia kayakinanana meureun ku Gusti Allah teh disesuaikeun jeung keyakinan ayo blek aya nu ngajakan senyum jahe ya boleh-boleh saja sih boleh-boleh saja no problem atuh tawa ngamalkeun wamin fangkihu mapomalaku masalah kawin dengan dalil sunnah Rasul mulai babagi kan gua ari mah pikiran teh anu kamari malah jeung nu kolot batu mikiran maisha geus kadang-kadang nu kolot anu tanggung jawab ka ditu bagan jak nu kolot kakak mah magang ngaji bae ka ditu geus urusan dapur urusan kula pokoknya urusan masak sangu masak cai segala rupa pokoknya kakak mah mayar bae yes tapi kalau mah pan boga dua mulai henteu nanaon geus bisa bangan lamun can bisa na pemikiran ajukan karesep aya rada beda
tah eta ngagelok tasa itu kagelok kakarak diberi senyum kos gitu kudu dibayangkan senyum sia senyum racun kudu dibayangkan gitu ke orang aing mah disenyuman ku bidadari minggir sia gimana sih alamat eta orang ngagelok ya Allah ya Rabb hancur pondokna santri na teu urus baralik majelis taklimna di anu eureun dah eta teu karasa tah hawa nafsu padahal birahingan nafsu anu kudu dihayukeun jang nambahan turunan seluruh nafsu teu bagus nafsu birahi anu bagus tanpa nafsu birahi moal loba umat dimenangkeun tetapi hati-hati penguasaan no geus mah tadi kudui tambah deui kudu tadi tah gangguan Masya Allah karim nah hanya wali-wali Allah lah anu istiqomah dina jalan menuju Allah tanpa aya hambatan jeung halang lurus menuju lawang sorga eueuh nu ngahalang tah eta para aulia Allah. Adapun soal karomah tama urusan pamere Allah aya nu dibere aya nu henteu aya nu dibere kanyahoan aya nu dibere ku Allah teu kanyahoan tama urusannya na jeung Allah urang mah resep ka karomahna bae ibadah mah teu resep mun nyaritakeun Tuhan Abdul Qadir bisa napak sancak masyaallah mun Tuhan Abdul Qadir bisa nembus bumi ya Allah mun Tuhan Abdul Qadir bisa ngobrol jeung hewan ya Karim urang kataji takos kituna tapi ketika Tuhan Abdul Qadir 40 peting teu batal wudu bobo 40 peting atuh urang mah penting magrib ka isya hitung 70 kali belum bakot gitu dah ya kari parah masih berarti kan teu sare dina sarena berarti diuk merendahar kumaha eta nginum pan eta kadorong angin kok 40 peting teu sare teu batal wudu kumaha lamun imam Hanafi ti isya ka subuh selalu make wudu isya eta mah masih biasa maksudnya masih biasa teh atuh loba tah mah kos kitu wudu isya dibawa ke subuh loba tah mah asal isana bae jam 4 loba tah maka dibawa ke 2 segala tah mah aja subuh jam 7 direndengkeun jeung duha batok situ tapi orang lamun nyaritakeun 40 poe teu batal wudu iya kari geus ese urang nyaritakeun ese kok bisa kos gitu wah atuh ulah di pikiran alam urang eta mah fadl Allah kos Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu nyana salat 2 rakaat saquran moal kaharti atuh moal kaharti eta bejalain alam di alam ieu jeung di alam itu atuh beda kapan di alam ieu jeung di alam itu perbedaanna 50.000 tahun sadetik di dieu jeung sadetik di alam eta tuh lain deui watak atuh moal kaharti mun make alam nu ieu Tuhan saya 40 peting teu batal wudu kumaha atuh di pikiran eta ka botak sariawan mal beres atuh kecuali wudu isya dibawa ka subuh kecil tah mah leutik tawakal itu aduh ya Allah ya nah itulah para aulia Allah anu perasaanana dibere berbeda ku Gusti Allah lantaran nyana geus teu ngalingse ka urusan dunia hiji bae nyana mah Allah seakan-akan sorga teh geus kadeuleuh tinggal ngalengkah bae
Geus Pak teh hayangnya nama Pak teh sebab sorga geus gadeuleuh tinggal cek lah tinggal ngaweng kan. Urang mah kuari di titah ngaji pendi daek ke heula. Sakieu geus kolot. Ke heula keneh sebab naon mang ngasuka sorgana. Mang ngan hayang doang. Balah rada yakinan kan itu. Atak mumpah teh. Eta lah kayakinan. Masyaallah kan. Waliullah matu lamun ditanya di jero kubur tiapan sering urang dongeng man rabbuka nya ngaulang malaikat mun teu tanya segala jeung mah tugas man rabbuka ya karim kadi kan eta poara jasa wali mah qala nabi sallallahu alaihi wasallam ana inda zanni abdi bi cikanjing nabi kaula ada hadis kursi Allah nyaritakeun kaula mah kumaha sangkaan hamba kaula terhadap kaula kula waktu sakarat yakin kula ieu surga aya ku ditanya-tanya bedakeun ka kanjing nabi nya kan laporkeun malaikat ngageter kok jadi kos kieu teh eta wali teh bisa kos kitu tah laporkan ke kanjeng Nabi. Oh jaga kanjeng Nabi mah hadis kursi laporan ke Gusti Allah ka ditu laporan ya Allah ya Rabb kunaon aya hamba Gusti ditanya endahan ngadalil baca ngadalil dah ana inda dzanni abdi bi cenah kula mah kumaha sangkaan hamba kaula Gusti pan terhadap kaula pan eta teh cak manehanana kula boga keyakinan bahwa kula ieu ibadah yakin ka Gusti Allah banyak kudu ditanya-tanya kana kos kitu cek eta boga keyakinan zonna pohara sia teh men tanya-tanya bae cek zamankeun bae eta pohara tah ya Allah ya Rabb dongeng para wali Allah ih loba tuh eta Imam Sibaweh mah ditanya teh man rabbuka man kalima opo iku mah weh sira berani takoni aku weh deki ahli nahu ki weh murid kesantero iku murid aku kabeh sira merene sira man kalima opo iku cek malaikat jo paling mah teu mondok teh kana makanya mondok digetak coba-coba di pene kos man rabbuka cek aja pene man kalimah genglengeun aing sia mah sok sia cek malaikat emang teu jahok itu ulah sok sawaja usah turut-turutna jelema anu percaya kata Abdul Qadir teh man rabbuka Abdul Qadir wa man nabiyuka Abdul Qadir wa madinuka Abdul Qadir uyang malaikat Abdul Qadir kabeh cek cenah laporan ka Gusti Allah Gusti aya hamba Gusti ieu aya disiksa aja Abdul Qadir tempat wali itu disiksa ieu banyak Abdul Qadir kabeh jawabanna man rabbuka Abdul Qadir lah eta hamba kaula sangat cinta ka wali kaula amankan cek Gusti Allah oh coba nyana man rabbuka Abdul Qadir nah agakeun wa man nabiyuka Abdul Qadir nah angkat hati lu kali awas ya nah gendreng sia ya tapi tanya lah wa man nabiyuka madinuka Abdul Qadir mana sih tetanggaku lah tukang laut nah iya nah kos gitulah wali-wali Allah ketika ditanya di alam kubur Masya Allah kali atulah mencacak-cacak ka Tuhan Abdul Qadir geus aman atuh kumaha kanggeng Nabi urang man rabbuka Muhammad wa man nabiyuka Muhammad wa madinuka Muhammad atuh geus ngomong kos kitu geus bae urang mah Muhammad Abdul Qadir eta keur cerita ke wali bae geus kos kitu atau geus mun ditanya man rabbuka kayaknya mah man nabiyuka sebenarnya dia baca naon hai baca sholawat coba nu kenceng poho
tenang sebab naon boga keyakinan deuk ngajawab kumaha we boga keyakinan mes boga keyakinan budak jalain deui ya teh nu mandaknya bisa ngajawab kos kitu teh eta teh timbul tina keyakinanana ye atuh urang lamun boga keyakinan mah polisi mana SIM ini Pak boga keyakinan kan ini mah KTP Pak cek polisi salah Pak salah bawa saya ternyata KTP iya mohon maaf ya Pak ya jadi saya ini salah bawa kira saya ini KTP ini SIM saya mau balik lagi atuh kan masa udah jauh terus bagaimana udah nanti urusannya tenang aja Bapak siapa nama malah ditanya Bapak siapa nama dia ke polisi kos gitu eta saya catat nama Bapak wah cek polisi ya mah bahaya ya nggak tahu saya polisi kaget lah mau gitu kan nggak tahu saya oh iya langsung sih dan polisi itu buka keyakinan eta kan kudu kaserentak coba nu awakna leutik menyon siapa bapak gua tangkap lo teu boga keyakinan lamun boga keyakinan mau aja polisi dia tuh polisi ge jelema nyana tukang ngegetak-getak leuy itu kita paling bos deui ku urang ciut cenah ge sarua bae geus berangkat maka ditu emang siapa itu Kapolda ya Kapolda di mana beteung doang dayut nya mah tuh katipu polisi ge nah boga keyakinan mah beda urang lamun ti jauh kene ku polisi kajelekan ku polisi dulu polisi wah ini makanan gua cek polisi badan polisi mah tenang wes ulah udah tuh nah eta konsepna kos gitu ya lamun urang haju ngegeter geus ulah aya kunta gitu kadeuleuna tenang trit Assalamualaikum ila hadratin nabiy sila langsung polisi gede al-fatihah ya Allah ya Rabb dah ilah soal keyakinan itu bisa dibuat-buat keyakinan mah eta mah pamere Allah ketika geus boga keyakinan anu didukung ti awalna ku ilmiah ilmu jadi keyakinan anu bener ulah ilmu anu teu bener timbul yakin cara kafir keyakinan teu bener. Nah ieu mah urang ngaji heula mentak syariat heula sing bener teh aweuna beusing ke dibere keyakinan di luar syariat urang. Syariat heula diheulakeun setelah syariat karak thariqah deuk nimbulkeun hakikat yakni yakin. Jadi lamun urang salah awalna atuh keyakinan lagi ka ditu salah. Nah iyalah urang ngaji hayang rapi bag-bagan syariatna nu sesuai jeung instruksi Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah bersyariat diberelah hakikat ku Gusti Allah hanya orang-orang tertentu dibere urang ngekor nuturkeun at-tasdiq wa taslim ngabenerkeun jeung pasrah dia urang sadar teu mampu ngalaksanakeun ibadah seperti para sholihin para aulia-aulia Allah geus puguh para nabi para rasul geus urang mah hayang we dibukukeun jadi muridna hayang we urang dicatat ku malaikat jadi umat Kangjeng Nabi hingga jaga di akhirat urang dibere syafaat ku Kangjeng Nabi urang tur dibere syafaat kudu dibere syafaat ku Kangjeng Nabi waliullah teh dititaneangan murid-murid ku Kangjeng Nabi para sholihin teh dititaneangan murid-murid dan jaga di akhirat. Nah iyalah urang nyatetkeun diri urang di bukuna insyaallah isukan minggu isuk setelah minggu
haul minggu berikutnya orang libur sakumaha biasa tah jadi minggu isuk orang insyaallah haul kemudian minggu berikutnya libur saminggu cenah dek mana ke ulah tuh jatahnya ulah nanya ke dek naon tuh dek milu ka mana tuh bos lu baru gak duit bae tuh ya suk sakumaha biasa orang melibatkan diri wirid zikirna ala kadar jang sakadar nyatet sebagai murid kemudian atu konsumsi alhamdulillah selama 7 ieu di binang ngaranna di atas 8 insyaallah kabeh hewan loba tinggal cai-cai sakumaha biasa geus teh kudu dicaritakeun maraklum baheula mah dongeng abah jelema haul tuan Syekh teh marawa cai ti gunung urang garunung di kulon mah mawa kendi mawa teko kabeh dikumpulkeun baheula mencan aya aqua hiji sanajan di dieu ge baheula di dieu can aya aqua mah can aya cai mineral atuh sarua marawa ugal lembur dikumpul nah eta teh aya maknaan lamun dibahas mah tentang cai sebab cai eta adalah lambang kejernihan haju urang mah urang percaya karena kaumah jadi mimitianan aku Kangjeng Nabi aya haji jelema muriang geus teh cager-cager kemudian hayang dilayat ku Kangjeng Nabi salah sahiji mukjizat Kangjeng Nabi Kangjeng Nabi eueuh bae eueuh we kesempatan awewe nu muriang datang deui minta dilayat Kangjeng eueuh kesempatan deui hanya dibacaan Fatihah bae dina cai berarti tadi minumkeun cager kitu kene anu dongeng para sahabat anu kapanggih jeung ketua kampung di Cocok Kalajengking sarua make Fatihah jadi Fatihah teh manjurna luar biasa mentak lu datang ka ayeuna perang Fatihah jadi nempel lah di dinya maziah Fatihah dina cai di bal kos gitulah seputar tentang karomah tentang mukjizat kok bisa nempel dina cai sih sebab urang teh terbangun tina anasirul arba'ah tina taneuh tina nar tina hawa tina ma' di awak urang aya hawa ngahiji jeung cai ketika ditiupkeun kana cai nempel di dieu mantap pernah aya nu menta cai ka haji pendek jelema nyeri beuteung menta cai ka nyana dibacaan ku nyana isuk da ditanya kumaha eta cak haji pendek teh beungeun bangga atuh kumaha eta nyeri beuteung teh alhamdulillah geus dikubur jeung eta eta berarti kan eta angina ngandung racun atuh kos gitulah Masya Allah iya sekali deui atuh nu biasa urang kumpul cai-cai biasa kemudian dan lain-lain sebagainya niatan ruruba Kangjeng Ekat Syekh Abdul Qadir Al-Jailani yang menang ridho Allah Subhanahu